majikan batur mah pantes kulitna bening beungeutna glowing ge da dibere rasikona oge gede. Yes. Ulina ge ka salon hamol dianterkeun age kana mobil. Panas moal kapanasan, hujan moal kahujanan. Coba eta pamajikan sorangan. Dibere duit ge ciga ka kotak amal. Saiklasna. The glowing kumaha. Ulina ge ka dapur, ka sumur, ka pasar ge naik ojek. Nya panas kapanasan, hujan kahujanan. Pantes ada kulitna genghek ge. Sakirana teu bisa mere modal anu gede, ulah sok disaruakeun jeung pamajikan batur. Keureueuh we nu aya, sanajan genghek jeung teu glowing ge. Dengekeun Besti, lamun boga masalah rumah tangga, ieu selesaikeun teh masalahna, lain masalah hubunganana. Lamun nempo pamajikan, sumutat samutut, jumutat jamutrot, amak-amakan teu paruguh teh, salaki teh ulah pipilueun samutut, ulah pilueun amak-amakan. Dari sikap pamajikan mah anger kitu, ieu mung eleh. Yes. Nah naon oge solusina keur masalah rumah tangga mah sakalian pamajikan mah pedol ka kamar sok gawean. Dan naon oge ieu ku solusina geus kuramas mah aman. Kalaki masyarakat pamajikan diajak jalan-jalan dangdan sataker kebek nyeun halis 2 jam acan biwir yeuh nepikeun ka beureum burahay. Tempo ulin ke jalan mah nu dileret awewe lain melotot ka ditu melotot ka dieu ini hayang nyolok eta dah. Ciri-ciri jelema nu teu gablek duit yang gede hutang aing. Saya aku we lah ya. Oh deui lah pokona mah urang lah moal batur moal urang. Ngonten bakal pae, teu ngonten bakal pae. Mata kumaha urang we, urang mah hirup-hirup ngonten we, dek alus dek moal konten urang, dek loba nu resep jeung nu henteu ge. Keun bae sabodo teuing kumaha urang anu nyieun video urang, anu ngelek urang, anu nge-share urang, anu larajo ge urang, sabodo teuing kumaha urang we. Dengekeun Besti, ari hirup ulah era jadi jelema teu boga. Da Allah mah can pernah ngomong ieu bahwa surga keur orang kaya. Bener teu maledageun. Kamana nya jelema teh nu gablek hutang teh meuni eueuh moal-moal cara ngijeumna rese. Naon melong rumasa gablek hutang bayar atuh. Salila lain urang anu boga masalah, lain urang nu cari masalah. Yes. Deuk tepatanya saumur hirup oge. Bodo amat. Kaladageun. Zaman ayeuna mah jeung babaturan mah wawuh kudu deukeut teuing ulah. Soalna babaturan zaman ayeuna mah dibageuran, dibaturan jeung ditulungan teh lain marulang tarima mah kalakah narincak hulu. Yes. Kaladageun. Sakedeung deui tereh lebaran. Mana angsuran masih keneh lila, mana hutang masih keneh numpuk, pacaran bayaran ka Bang Emo. Yeuh, ditambah dek lebaran mah kudu meuli baju lebaran. Yes. Cik atuh keur para salaki kali-kali mah uruskeun atuh lebaran teh kumararane. Ulah ku pamajikan wae ameh dieurna sarua. Ayeuna hayo we diuruskeun ku pamajikan. Tempo beak duit nyebutna bor. Kaladageun. Dek teh hurung kumaha beungeut aing. Tara ulin jeung batur, tara ruyang riung jeung batur, komo deui gaul jeung batur, tapi teu luput tina goreng sangkaan jeung omongan batur. Kaladageun. Dengekeun kardun, ari hirup ulah loba gaya. Pan eta tempo dicobaan, loba gaya mah tempo isuk-isuk geus teu berdaya. Karunya teuing. Kaladageun. Urang
mun ditanya alergi naon? Alergi jelema munafik. Osok ngahasut batur. What? Tukangen ngomongkeun batur. Nice. Tempo panggih jeung urang. So akrab. Peladageun. Ku urang ge maneh teh geus dibejaan, Besti. Kasalaki mah kudu loba nungtut. Kasalaki mah kudu loba menta. Paduli teuing manehna gablegeun jeung henteu jeung gawe jeung henteuna yeuh. Ameh nyahueun gableg pamajikan hiji ge geus lieur. Komo lamun loba. Bener teu peladageun. Tong hariwang Besti, hirup jadi randa mah. Milik mah di mana we? Tatangga aing ge tebogaeun salaki. Tekung si lila orokan deui. Peladageun tak sia. Dengekeun marpuah, ku aing sia dibejaan heueuh. Cek aing oge lamun nginum teh pucuk, ulah jeung hileud-hileudna. Jadi sia mah rarate ka salaki batur. Peladageun tak sia. Dengekeun ku sia Besti. Lamun aya salaki batur mere duit, tarima sia da eta mah kaasupna oge rejeki. Montong didenge rayuana mah yeuh, gubug duitna tong digubug salakina mah. Tuman da eta mah nu batur, antep we sina mantong deui ka pamajikanna. Leres teu? Peladageun tak sia. Besti, lamun aya nu neangan aing,